parah nih. Duh, cuaca nih cerah kieu euy ah. Aing ngajaran motor ieu mah euy. Ngetes motor euy. Ulin ah. Sal, naon? Keur ngelap motor baru atuh. Jai. Ninja euy. Ya heueuh atuh. Kudu aya peningkatan cup hirup mah. Ih, Bremo euy dulu yo. RCB yuk. Anjir, ngeri kieu euy. Eh, ya Dulu geus yuk, tinggal ku nongkrong. Bremo di wae. Oh, atuh Anjir. tah tinggal di radiatorna. Naon cik? Naon eta? Bipro. Anjay. Sal, nah hari sia meuli motor ladang naon ieu? Kabeuli Ninja. Nah, kapan teu apa? Bapak aing tes ngalelang domba, Ucup. Oh, Sal, itu motor domba. Oh, motor domba sia mah. Motor Ninja ngan ladang domba. Kabita aing ge Sal, ah aing ngomong ka bapak aing atuh. Ya heueuh atuh Cup, meuli kan. Mana boga sabaraha hiji domba? Saeutik Sal euy, ngan boga 10 aing, namahi meuli Ninja. Oh, atuh 10 mah kabeuli kayak Ninja mah. Oh, atuh Sal. Ari kabeuli mah, ngan aing hayang ngadenge heula sorana, alus teu? Sok atuh sok, aing ngajaran mah. Sal, ieu teh starteran kieu. Sia mah nu kieu aya starteran. Ah, kumaha? Di selah, oh, di selah. Tuh hurung. Oh, sok atuh sakali deui. Gas, gas. Oh, ieu. Nah, kieu. Anjir, Sal. Sal, Sal. Aku mah nyusup nyawa nih aing gebuk ngangkol kumaha ieu. Banjur kitu ku cai. Kumaha ieu? Hah? Nyawa aing nyawa. Banjur naonna? Eta mesinna teh di jero tah. Kumaha teh? Naon kumaha aing gaul teh. Eta bener bener. Buruk. Tah aing kudu suang sah. Oh, kumaha teh? Wah, kumaha tuh nyawa aing salah aing sigong. Ieu kumaha ieu? Tah eta teh mesinna darah. Sia mah. Mah aing mah. Iya, kunyuk teh. Aduh, di paruman kumaha kieu tadi? Kan aing ka bapak nih ku sia teh. Ampun-ampun naon teuing. Naon Isal, motor teh buruk kieu. Buruk kumaha tuh? Aing mending keneh ngingu domba daripada meuli motor buruk kieu mah. Pugu-pugu anakan. Deh, nah kelas sia nu edan Ucup. Japren, japren, jatah. Japren? Iya, cepet. Bakal lagi menang sakieu. Kewajiban biar pasar aman. Mohon. Anjing, aya wae eta preman model kitu. Kayak ku aing kali-kali mah dibata geura. Neng, jatah, jatah. Jualan malah molor atuh. Satu nuhun. Neng. Terima kasih. Nuhun cantik. Nah, tutup. Beak dagangan aja, makanya tutup. Ah, ek tutup, ek buka. Tah yang nyaho aing mah. Bu, setoran. Naon deui ieu ih. Buru. Libur ayeuna mah libur. Buru teh. Ek mere moal. Kalem kalem, sabaraha sih sabaraha? Heeh, sok. Ih, Ceban, ceban. Hah, tutupan tutup. Makana buka ke mah teh ulah tutup wae. Wah. Usaha atuh. Oh, wah daganganna. Oh, batur maruka usaha ieu tah katutup. Jatah, jatah. Eh, kemana ini bogana teh? Japren, setoran. Woi, mana nu dagang teh? Woi. Woi, ongkoh-ongkoh wae, jatah. Bade naon Kang, bade meser dog saruku tuh. Henteu Kang. Henteu. Manawi emang sabaraan? Kang eta bedog. Yo, nu ieu mah seukeut. 70.000 murah. Seukeut. Teu biasa kirang. 65 bae. Tah, ieu 74.000. Wios we. Wios 1.000 mah Kang. Ya. Nuhun nya. Apes. Duit aing 74.000. Kenaon bedog ieu? Huh, dasar borokokok. Teu bisa ngitung. Wah aing bikin genep lima bikin 74.000. Dasar preman belagu. Kalau lepas goblok kena kemananya? Meuli manuk semahal-mahal. Apa we? Turunan maneh? Iya cuy ya. Manuk aing hiber. Ah, sia mah kalau beh pisan atuh. Manuk kitu wae nepi ka hiber. Nama netek di mana, Cil? Biasa aing geus kopdar, kopdar skuter. Cuy. Nah, oh kitu Cil. Jih, nyaho atuh da nu kieu ge aya komunitasna. Aing tadi menang awewe di ditu. Geulis awena ge. Lah, sia masuk ngahuntu. Lah, sia mah dasar tara percayaan ka aing teh lah. Geus lah aing hayang kieu lah sakedeung. Eh, Sal. Ieu ya cau ieu, cau sia kulalai. Hah? Ieu cau kulalai ieu. Lain ala atuh da ieu geus asak kalah kulalai tuh. Ah, bener sia mah Isal keur ararapes. Manuk hiber, cau kulalai, sia mah apes Sal, doraka ti indung meureunnan. Cih, nah doraka ka indung sia mah da aing tara ngajeun dosa ka indung mah. Apan ieu buktina? Cau kulalai, manuk hiber. Tah eta teh doraka, aman mah doraka ti indung eta teh sok buru geura minta hampura yeuna. Lah, kos nu hooh budak leutik mamatahan ka aing. His, jangan panggil aku anak kecil paman. Urang masa anu kieu mah. Apalah sok buru minta hampura ka maneh. Moal waras ieu mah. Enggeus lah naon atuh. Ya, aya nama pangnewakeun lalai ieu nya. Ke lamun beunang ku aing diberean 200.000. Bener Isal. Oke, ku aing ieu ditewak lalaina ieu. Ku aing ditungguan di dieu ribut jeung aing sia lalai. Ditungguan ku aing. Heuh, sok bener Cil. Lamun hiji lalai 200.000 nya, lamun tilu lalai 600.000 tah sok. Ke lamun geus beunang mah bejaan nya, di jero urang. Ajig kebenaran aing teh boga duit ye. Di dieu meureun kapakena ilmu teh ye. Ku aing ditungguan lalai diajak ribut ya aya sabaraha hiji wae ge. Wahai lalai, hadirlah kamu lalai. Ajig, kumaha ieu teh lalai teh oh wae. Aduh, jangan sampai gagal aing ye menang duit ti si Isal keur teu boga duit teh. Lalai, datanglah kau lalai. Ribut jeung aing reungit, goblok teh kalah. Kalah nyetean ka aing sok ka dieu kabeh. Goblok teh aing lalai eueuh wae reungit. Napuk goblok teh sok ka dieu kabeh. Siap beunang. Anjing ngeunah-ngeunah teuing ieu kopi teh lho. Kepala api anu anyar ieu mah. Meni asa jaman baheula aing bah. Keur ngora mah aing tah kieu sok diasupkeun ka dieu minuman teh tah. Leguk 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 wah ngeunah. Mabok sama doyo. Lamun aing keur mabok baheula sok sarieunan ku aing. Aing nu liwat teh kana hareupeun teh paling pajak. Sarieunan. Aing boga edi. Edi naon? Ya. Aing kan teu boga duit. Heeh. Heuh. Urang biasa marabok. Nah, ke pajegan baruna. Renta duitna. Anu di warung? Oh, ke sarieun anjing keur marabok. Nah, ye, kumaha kumaha kan itu pura-pura tuh aduh bapak aing marabok parah kitu jeung si Mang Jek. Lu bejakeun ngan gerumut wae gitu. Oh, Heeh, katuh. Ayeuna nya bejakeun nya. Oh, ya bakal dipek bae. Heeh. Keren kan edi aing? Aduh aing mabok anjing. Anjing. Gitu teh kan itu teh anjing. Sia, ulah macam-macam aing. Engke di ditu atuh bakal. Mang Ya, bapak uing mabok parah. Kumaha Atuh buka kolot anak kolot geus mabok wae kena. Teuing atuh. Oh sangka ieu sapenes kolot di mana? Aku rese, parah. Di mana Pak Isa? Di mana? Wah, pada ieu. Saruang bae ka kieu beunang sama kolot anak. Kenal si Adi dengar ya. Oh, sangka eling apa? Ah, anjing kali nomor ya anjing marabok ngarop. Nya aing mana tadi? Sia, mana? Pada dipikan situ tadi. Montong darelut. Naon deui? Tong darelut. Sok jak. Aing datang yuk aing mabok aing. Kesieu aing mabok. Buru aing minta jaga ceban pertama, ceban pertama. Coba Kamang. Buru, buru. Oh, duit tadi Buru anjing kan si Mang Dayot dulu anjing kepala kieu anjing. Des. Duit, Res. Anjing. Yo, ayo yo. Ah, 1.500 dan minta ke mana? Naon sih ya kaina ka babaturan aing anjing geus Res. Duit, Res. 2000. Beakkeun aing teh dorong teh mayar yo. Kopi, Buru si ngamuk anjing CS aing si Mang Doyok aduh. Yo yo. Bahaya anjing sekarang. Lah, aing 40 tah. Anjing teh si eta mah bager 40. Ayo 42.000 geus tah. Anjing memperhatiin banget aing. Kan mabok kasih teh atuh goblok ah. Anjing. Udah kita duit, duit. Enggak, saya Geus anjing 40.000. Mana? Manggiannya percaya saya merah bulan. Banjur, banjur. Banjur ge mah waras mah. No no no. Anjing make di banjur segala anjing banjur. Banjur. Mabok aing mah tuh kebohongan goblok. Heeh.